Para ibu sadayana anu bersyukur mimpi berhormat kalayan mudah-mudahan ku Allah dimuliakan. Oke, para bapak anu sami-sami bersyukur mimpi hormat kalayan mudah-mudahan ku Allah dimuliakan. Muswani parantos abahas bismillah alhamdulillah salawat sarang salam. Ayeuna muswani pade mertelake mukodimah pangna ieu kitab dikarang ku anjeunna. Qala al-Qadi Abu Syuja'i Ahmad bin Husain Ibnu Ahmad al-Asfihani. Nyarios Qadi Abu Syuja'i tegesna Ahmad bin Husain tegesna putra Ahmad al-Asfihani radhiyallahu anhu. Ternyata para ibu sadayana anjeuna ngaran kana ieu kitab teh secara asal moko awal nama sanes kahoyong anjeuna, tapi saalani ba'dul asdiqo. Anjeuna ngaran kana ieu kitab teh aya anu nyuwunkeun salah sawios sahabatna. Jadi awal ngarang kana ieu kitab sanes kahoyong anjeuna, tapi pedah aya anu nyuhunkeun sapalihna sahabat anjeuna hafidhahumullahu taala. Mudah-mudahan Allah ngajaga ngariksa cenanya ka para sahabat anu parantos nyuhunkeun mangarangkeun an a'mala mutasoron bil fiqhi, pangarangkeunlah kitab fikih pedah anjeunna ahli dina bidang ilmu fikih. Tapanginten ieu ge urang sok kitu biasananya ka ahli teh sok miwarangnya boga babaturan misalna ahli nyieun lomari ceuk urang teh pangadamelkeun lomari. Nah, ya oge boga babaturan ahli fikih langsung cobi atu karang hiji kitab anu mana eta kitab teh mertelakeun ilmu fikih. Naon ari fikih teh? Lugotan al-fahmu. Ngaran fikih cuk lugot kadar-kadar paham. Eta fikih. Jadi hartosna fikih teh cuk lugot mah kadar-kadar paham we. Sabab urang dina ngajalankeun agama Islam teh dina ngajalankeun syariat yang penting paham. Matak hadisna Rasul kieu nya. Solu kama ra'aitumuni usolli. Cek Rasul gitu kan? Salat aranjeun kabe sakumaha anjeun ningali kuring naon? Salat. Untung Rasul teu nyarioskeun kieu. Salat aranjeun kabe sakumaha kuring salat. Lamun sakumaha kuring salat, sakumaha Rasul salat, atau berarti salat urang teh kudu sagalana seperti saha Rasul. Matak Rasul dina hadisna solu kama ra'aitumuni usolli. Salat anjeun sakumaha anjeun ningali kuring naon? Salat. Nu mawi tong aneh, madhab anu opat berbeda pendapat dina masalah gerakan salat. Sabab para sahabat kapungkur ningalna ketika Rasul nuju ka tempat teh aya nu digigir, aya nu ditukang, aya nu dipayun, aya nu dipengker. Matak tong aneh madhab anu opat berbeda pendapat. Imam Ahmad magieu Allahu Akbar di dieu dina dada, gitu kan? Aya di Imam Syafi'i mah Allahu Akbar dina luhureun buja salit. Aya de Imam Abu Hanifah mah Allahu Akbar digigir, gitu kan? Aya di Imam Malik mah Allahu Akbar lepas tangga. Sabab para sahabat kapungkur ketika ningal Rasul netepan teh aya nu digigir, aya nu teu kenca, aya nu dikatuhu, aya nu ditukang, aya nu diareup. Rasul teh meureun katingalan para sahabat mah aya nu kieu, aya nu kieu, aya nu kieu, gitu. Matak
salat anjeun sakumaha anjeun ningali Rasul salat. Lain seperti ke Rasul naon? Salat matak tong aneh. Madhab anu opat berbeda pendapat. Sahabat oge tika pungkur ningali Rasul salat teh berbeda pendapat. Matak tong aneh ketika zaman ayeuna loba beda naon pendapat. Tong aneh para sia beda pendapat. Da beda pendapatan oge sok bara para sehanya. Aya beda pendapat, aya beda pendapat, pendapatan. Numawi para ibu sadayana, ibu-ibu ge mungkin sabada ngaos ti ayeuna uih ka bumina masing-masing teh mungkin beda-beda sabenerna mah pendapatna teh. Tadi nu ditekerangkeun ku ustad teh A B C D ceuk si ieu mah, ceuk abdi mah C, ceuk abdi mah D, ceuk abdi mah E. Naon sababna? Sabab ngajina aya anu merhatikeun, aya anu nunutan, aya anu sare. Cek abdi mah asa teu meunang ilmu, anu sare eta mah. Cek abdi mah asa kieu lamun teu salah mah nununutan. Pokona mah cek abdi mah nu jelasna kieu eta mah nu merhatikeun. Tamatak tong aneh nya sapertoskeun madhab Syafi'i iya oge mudrik Imam Syafi'i. Ketika ayeuna dikaroskeun kumaha ari Imam Syafi'i? Imam Syafi'i mah A, ceuk hiji murid. Ceuk hiji murid di B, ceuk hiji murid di C. Sabab murid ketika mendengar perkataan Imam Syafi'i itu pasti beda tafsirna. Atanapi melihat apa yang dilakukan Imam Syafi'i pasti beda tafsirna, termasuk zaman para sahabat ge, para ibu sadayana, para bapak sadayana, beda-beda pendapat para sahabat. Aya nu nyebatkeun Rasul mana tepana teh pananganna teh di dieu, Rasul teh aya nu di dieu, aya nu digigir, bahkan aya nu kahandap. Cengkat ayeuna dina sujud teh aya nu dikeupeulkeun panaonana teh. Pananganna teh aya nu ditemrakeun. Gitu. Aya nu kunut, aya nu tegun. Tong aneh urusan pikir mah pasti beda-beda. Sabab di kapungkurna memang beda. Matak ceuk lugot nami pikir teh naon? Al-fahmu kadar-kadar paham. Ari ceuk istilah mah wastilahan al-ilmu bil ahkami syar'iyati al-amaliyati al-muktasabi min adilati tafsiliyati. Nu maksud di dieu mah pikeun jeung istilah naon? Ilmu pirang-pirang hukum nu bangsa syara. Berarti nu dimaksud ilmu pikeun hiji ilmu hukum nu bangsa syara. Jadi ngahukuman hiji perkara ieu teh perkara teh haram, halal, mubah, makruh. Al amaliyah anu bangsa padamelan, anu muktasab anu nyandangna tina dalil nu bangsa tafsili. Jadi teu sembarangan. Nya, urang ulah sembarangan ngahukuman dina ilmu fikih. Dalilna tina Quran jeung hadis. Tapi lain berarti Quran jeung hadis wae. Aya ijma jeung kiasna para ulama, eta fikih Bu. Mata para ibu sadayana, hiji perkara bisa disebutkeun haram lamun aya dalil nu ngaharamkeun. Hiji perkara bisa disebutkeun halal lamun aya dalil anu ngahalalkeun. Beda batak al-amaliyah, geus aya pagawean itu bisa jadi terjadi hukum. Matak cinta, cinta mah can aya hukum Bu. Contoh, urang misalna jatuh cinta. Ari itu jatuh cinta, pilihan urang, pilihan Allah. Pilihan Allah Bu namina cinta mah. Nya, sabab cinta bisa tiba-tiba datang. Pilihan Gusti Allah, cinta anugerah. Cinta geus aya hukum, geus jadi hukum can ketika jelema mencintai. Can aya. Contoh, ibu-ibu cinta, tiba-tiba cinta we kasaha we cinta namanya, atawa simkuring tiba-tiba naon cinta, eta anugerah ti Allah can jadi naon, can jadi hukum anugerah. Ngan ketika al-amaliyah tegasna aya pagawean maka bakal timbul naon hukum. Ketika cinta geus aya pagawean
cinta itu bohong pokoknya mah bohong karena hiji perkara anu mustahil dimilikina misalnya atau napi bohong kak salaki batur atau kak pemajikan batur dosa ente ente anugerah ngan ketika eta cinta digerakkan bohong kak pemajikan batur bohong kak salaki batur hayang pangi hayang ketemuan dipraktekkan diamalkan tak eta jadi hukum aya hukum jadi wenaon dosa adingan saukur kretek mah resep ah kasih anu resep kasih anu resep ka ieu BCD eta mah teu dosa can jadi hukum sabab anugerah ngan lamun geus aya pagawean jadi naon hukum dosa haram contoh rokok ari rokok teh secara sapoko hukumna kumaha mak makruh cilamun rokok dipepesakan hukum menang pamakruhan teu. Ketika rokok menang pamakruhan, geus dikumaha? Diseuneut, dikenyot, kakara menang pamak. Tuh. Bawang. Bau kan jengkol, baunya makruh teu? Teu, teu jadi hukum. Napa aku bawang makruh? Jengkol makruh. Makruh sate ketika dicopot, digayem kurang, dituang kurang, jengkol kriuk-kriuk dituang kurang, jadi we hukum naon? Makruh. Da bau. Ari anu ngabaukeun mak makruh. Hartos teu? Jablay, jablay haram teu? Haram teu jablay? Henteu. Lamun geus berhubungan jadi we timbul hukum naon? Haram. Arak, brandy, Johnnie Walker, topi miring, narkoba haram teu? Henteu dipepesakan hukum mah dibabawa kurang teh disimpan kurang teh. Tapi lamun geus di naon? Dituang, diinum timbul we hukum jadi naon tah pikih mah kitu bu jadi ayana hukum teh ketika aya pergerakan aya pekerjaan lamun teu aya pergerakan mah teu jadi hukum babi babi najis henteu nya henteu lamun teu diantel jeung urang mah antel jadi mugolana teh lamun antel jeung urang urangna baseu itu garing atau itu udah baseu urang garing jadi we timbul hukum naon najis mugo tado ari tai haram teu. Henteu ngalamun di dahar? Jadi haram teh eta pikih. Kudu paham nya. Jadi pikih mah ayana hukum sabada naon? Aya pagawean di lepelak-lak dilakonan. Teu aya pagawean dilakonan mah henteu. Itu artos teh matak bahasana al amaliyati anu bangsa pada melan. Tapi bangsa pada melan eta teh sembarangan. Ngemenang nyandak tina dalil anu bangsa Quran jeung hadis atawa dalil tafsir ti ijma kias para ulama ulama teh sembarangan matak cek Imam Syafi'i mah sakabeh perkara teh halal terkecuali aya dalil anu ngaharamkeun cek Imam Maliki mah jeung Abu Hanifah sakabeh perkara haram terkecuali aya dalil anu ngahalalkeun akul-akul kene sebenarnya nya da moal jauh ngan nyandak dalilna tina naon Quran jeung hadis jeung ijma ittifaq sepakat para alim ulama. Taeta dina urusan naon? Fikih. Contoh, ari mik ieu haram teu? Teu can aya hukum. Ngan lamun ieu mik ayeuna ditakolkeun ka jelema, maka hukumna make mik jadi naon? Haram, bake nyeun madara. Itu nya nyeun ka madaratan. Iku mah ngagunakeun. Bedog haram henteu? Henteu. Ngan ketika dipake ngadek batur, maka jadi hukumna make bedog eta hukumna kumaha? Haram. Lamun si eta dibari bedog teh pake ngadek naon? Batur. Bahkan aya istilah hukumna menyekal bedog pikeun si eta jelema jadi wajib. Da si eta mah mawa bedogna teh pake ngalas suluh, suluhna dipikeun ka batur, kanu butuhan. Jadi pahala henteu? Oh, jadi bisa jadi pahala, bisa jadi halal, bisa jadi naon? Haram. Ari siwak sunat teu. Siwakna mah teu sunat. Ngan eta siwak geus dipake nyusur, jadi naon? Meunang pahala sunat. Jadi kudu di aya pergerakan. Matak para ibu sadayana, lamun urang hayang buka bati nu gede, cing loba sunah, cing loba gerak dina urusan pikir. Aya istilah kieu, alhamdulillah dagang teh
kembali modal oge. Sabenerna mah lain untung kembali modal mah. Rugi atuh. Nya, untung cenanya alhamdulillah kembali naon oge. Modal oge. Rugi kembali modal mah karan-karan dagang mah kudu naon? Kudu aya bati, kudu aya untung. Jadi jelema ibadah ngan syukur, alhamdulillah cenah abdi geus bisa salat 5 waktu, puasa bulan Ramadan, gitu kan? Haji, zakat fitrah, gitu misalnya. Lain untung jelema nu kitu mah rugi dari kaparduan. Mah geus kewajiban teu disebutkeun getoh jelema rajin fardu. Nu disebutkeun untung mah jelema nu rajin sunat. Eta pikih. Jadi we timbul aya hukum sunat, aya hukum wajib, aya hukum makruh, aya hukum mubah, aya hukum haram. Ngan eta terjadi na hukum ketika geus aya pagawean, geus aya pergerakan. Can aya pergerakan, can aya pagawean mah teu haram, teu makruh, teu mubah, teu jadi pahala deui. Jadi bisa menang pahala teh dina urusan fikih mah nya ketika migawe we. Teu migawe mah wayahna teu meunang pahala bisa kitu. Pikih. Kartos henteu. Tacek di dieu ceuk musoni mertelakeun urusan ilmu fikih. Pangarangkeun atuh abdi kitab anu manfaatna keur sararea terutama dina urusan ilmu naon? Fikih. Alam madhabil imam. Tegasna pikirna madhabna imam, imam di dia imam saha? Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i, anu mana Imam Syafi'i teh al-a'dom, anu agung, anu mujtahid, anu disebutna ge Imam Syafi'i mah Bu, nasirus sunnah. Nasirus sunnah teh hartosna nu nulungan kana sunnah. Waladi Abdullah bin Muhammad bin Abbas bin Uzman bin Syafi'i Asy-Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i teh namina saha cenah Bu? Namina Imam Syafi'i teh Muhammad bin Abdullah bin Muhammad Abdullah bin Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman bin Syafi'i Asy-Syafi'i. Jadi nami Syafi'i mah eta mah nami lembur, lain nami asli. Dan nami asli nama Muhammad bin Idris. Nah geuning sok disebutkeun Imam Syafi'i ngaistilahan kana ngaran lembur, misalnya iya lembur naon Bu? Cibubuhan, Acibubuhani misalnya gitu. Asy-Syafi'i, lamun paramon aparamoni. Jadi Syafi'i teh ngaran lembur di ngaran sebutkeun we naon? Kulantaran I Muhammad bin Idris teh ulama besar terkenal, batur teu wantun nyebat namina, maka disebut we ngaran naonna? Ngaran lemburna. Matak sok aya istilah geuning di Bandung mah Mama Cibaduyut, orang Cibaduyut. Mama Keresek, orang orang Keresek, lain Keresek namina lain gede. Mama Jelekong, orang Jelekong, lain Jelekong ngaran nama. Jadi disebut ngaran lemnaona, lemburna, tewantun nyebat namina. Tete-tete kasopanan adab tata krama. Kasopanan. Munsim kuring misalna di Tanjung Sari. Ustad Tanjung Sari gitu kan. Jadi tuh wani nyebut ngaran. Itu eta teh adab tata krama kitu teh biasa nama. Tah kitu tiba heulana. Jadi Imam Syafi'i teh lain Syafi'i namina masaha namina? Muhammad bin Idris. Kudu make bin nya. Sebab Muhammad unggul seueur kan? Tapi kudu make bin Idris. Saat cenah Imam Syafi'i teh madhab urang namina Muhammad bin Idris. Jadi kudu make bin Bu. Nanaon oge. Matak lamun hadoro abdolna make bin. Teu apal ngaran indung bapana. Nya bin Adam jeung bin Hawa binti Hawa gitu kan kaluhur. Naon sababna make bin? Ngabedakeun jeung lain. Kan urang ge lamun ngadoakeun jelema kan kudu make bin. Lusi itu supaya bogohun ke orang saha ngaranna bin saha gitu kan leres teu lamun melet gitu kan
Allahumma tarik badanku badan Muhammad cahayaku Nabi Yusuf saraku Nabi Daud manuk mabur teka mandak banyu miri teka mandak anglisus teka mandak ombak sabar teka mandak sing sopor ungu saraku pada bisu pada kaku arah Allah saraku nyaba saraku yaiku sarihan Nabi Daud lalu Muhammad dan Rasul sab saha misana anu binti anu misananya cedoh binti saha gitu sebut tilu kali bumi ah insya Allah bakal bubrik sih itu ka urang kamu urangna nyembut ke setan. Ya, ek lagi. Eta kitu kan cara meluhkeun batur kitunya. Allahumma asin sauti li sauti Nabi Allah dan sami aku naruh di bang pikir atir Quran adi majali mabu bang pikul binasi bi barakati la ilaha Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma alih nikmat apa rabbi amin apa nawai kabar semua panuan wah sima aing sima mau sima mang bang bah. Kebeling aing jam lindah paling itu. Jadi dicampur ban. Tete kudu nyebat bin. Bin saha? Sana urang hayang ngajual tanah, geus aya nu nawar si itu. Saha si itu teh? Naik melina, sebutkeun ngaranna jeung bina. Itu abdona make bin. Atawa urang supaya abdi pausad boga tanah hayang payu. Saha nu boga tanahna? Bin saha sebutkeun? Oh, tanah anu binti anu atau bin anu, ieu boga tanah 2 meter hayang dijual sana. Jadi abdom nyebat bin. Mata aku naon dina hadoro sok make naon? Bin atawa binti. Aya supaya terfokus. Komo leuwih alus, Bu? Lahirna poe naon? Jam sabaraha? Wah, eta mah leuwih geunah. Jadi kudu hafal heula naonna ngaranna teh cek bahasa barudak mah adresna. Nya adresna. Atana biografina. Nah iya Muhammad bin Idris teh nyaeta Imam Syafi'i. Urang madhab naon urang? Madhab Syafi'i urang teh. Madhab Syafi'i. Nya. Atawa teu apa urang teh madhab naon cenah. Da kadang abdi teh kunut kadang henteu cenah. Itu nya. Tapi biasana madhab Imam Syafi'i mah nu kunut. Aya cenah madhab Syafi'i tapi teu kunut biasana Muhammadiyah. Nya. Aya di madhab Syafi'i tapi teu kunut biasana Persis. Sabab Persis mah kadang nyampurkeun madhab antara Imam Syafi'i jeung Imam Malik. Teteh sabana mah cek asal poko cek kaidah fikih teu meunang nyampurkeun madhab. Misalnya urang teh ngaku madhab Syafi'i tapi mung kunut ka Imam Maliki. Biasana Persis teu meunang haram hukumna talfek. Atawa urang teh madhab Syafi'i tapi orang teh kadang mah mung tahlil Muhammadiyah ari berkatna hayang teu meunang gitu kan. Jadi nyampurkeun madhab teu meunang. Jadi kudu sama madhab urang. Supaya aya nu ngaku Imam Syafi'i ge ngaku urang. Nya lamun urang bermadhab ka anjeunna tapi sapaket dina wuduna, dina salatna, dina kasahariana kudu madhab Imam Syafi'i. Weh. Rahmatullah taala alaih. Mudah-mudahan Allah ngarahmat ka Imam Syafi'i. Nya anu mana Imam Syafi'i teh dilahirkeunna di Guzah. Di Guzah teh di mana? Di Gaza. Ari Gaza teh mana? Palestina anu nuju dijajah ayeuna usaha Israel. Khomsina wa mi'atan dina taun 150 lahirna Imam Syafi'i teh. Ngantunkeunna dina taun 204 Hijriah. Berarti sabar tahun tak? 150, 204. Berarti 50 4 tahun. Isuananya anom kene 54. Aya anu 54 tahun di dia. Ah, siap-siap bisi maot. Imam Syafi'i ge teu panjang umurna teh nya. Matak cenah Bu. Jalma anu soleh mah sok paronok umurna teh da keur mah hayang maot. Matak butong saroleh soleh teuing lah. Si paronok umur. Sabab Allah narindu anjeunna rindu hayang geura maot. Sok Habib Mundir soleh 40 tahun umurna teh. Ustad Uje nya. Sabara tahun paling 40 langkung. Nya. Matak meureun soleh teuing ulah kitu. Ah, kita cing soleh we, jeung cing panjang umur.
Naon sababna nu saroleh jeung salehah sok tereh maraot? Hiji anjeunna geus teu betah di dunia hayang geurap panak jeung Allah. Kadua Allahna geus rindu. Ada mending maot ku asa husnul khotimah naon cicing wae di dunia. Kemutara boga beas teu boga minyak mah. Geus mending maot. Salah kitu nya aheun mah geus maot. Nya leres teu? Daripada salaki teu ngabiayaan teu itu mah geus daripada namahan kagorengan mending maot wae. Asa husnul khotimah maot oge. Matak tuluy ngaji bu. Ngaji tuluy. Nya, bisi isuk sore urang naon? Ma, maot. Waridwanu mudah-mudahan Allah ngaridwan ka Imam Syafi'i termasuk urang. Tah. Ieu penting ridho Allah mah nya. Ridho Allah penting. Peta ka Allah hayang ridho na Gusti. Yauma Jum'ah saloro jam sangat ari pamiati wau sibal musani mutasri ba usup pimpinna. Tuh. Bahkan Imam Syafi'i ngantul kena bulan Rajab dina dinten Jum'at. Istimewanya Imam Syafi'i mah bu, Imam Syafi'i teh mah santrena tos teu gaduh rama ngan saukur gaduh ibu tapi sukses bu ku doanan jadi inung. Jadi seueur imam-imam besar nu teu tos teu gaduh rama tapi gaduh ibu, tapi ibuna ngadoakeun. Imam Bukhari, Imam Syafi'i tos teu gaduh rama arajeunna para santri teh tapi sukses ku doa nu jadi indung. Nah, matak doa ibu bu luar biasa. Matak aya mobil doa naon? Ibu nya leres teh. Teu aya doa bapa nya, doa ibu. Matak ibuna Imam Syafi'i mah jig wahai Muhammad bin Idris anjeun mah santri urang panghideui di akhirat. Maksudna kumaha? Tong wakabalik lamun can hasil elmu. Urang mah boga budak pesantren sapoe dua poe inget wae diteang deui ka pesantren. Entongkeun bae budak pesantren pesantren mah geus percayakeun ka nu boga pesantren, percayakeun ka lembaga, pangih-pangih deui engke balik di akhirat ceuk Ibu Imam Syafi'i kitu. Dalam arti tong wakabalik lamun can meunang elmu tah. Ibu Bapak, lamun rek masantren ke nu jadi anak atawa nu jadi incu, ah saolah-olah urang teh geus we pasrahkeun tong dipikiran deui, paling mikiran makelan-makelan gitu. Keur neangan ilmu, ke balik-balik geus bisa ngaji we. Hartos teu? Nya gayana ulama kapungkur pangna jadi ulama kitu cara masantrenana teh. Teu kagok bu. Jadi balik-balik nanti geus kalolot we. Itu urang mah balik setahun sakali ge asa pang ieuna kitu nya. Sim kuring kapungkur masantren mulang teh paling setahun sakali. Itu aturanana mah aya nu genep bulan sakali, aya nu setahun sakali. Itu nya. Matak usahakeun lamun urang boga keturunan urang masantren, tong sering ting dilogokan, tong sering ting cenah balik antep we di pesantren. Kiriman-kiriman kajaba darurat, beda dia di darurat mah maksudna darurat teh kumaha? Gering ripu, gering parah atawa ayam kemusibahan keluargana eta mah nya. Kudu ada ayeuna usum HP nya teh bu, gampang ieu namanya. Baheula mah can usum HP ini teh ka pesantren teu aya kontak teh aya naon. Balik-balik geus jadi ulama besar. Ari balik-balik Imam Syafi'i jadi ulama besar. Maklumnya bunya ari geus jadi ulama mah biasa nanya aya nu mere kapungkur mah panggitan masihan onta, masihan kuda, masihan emas berlian. Kitunya. Tuluy cek Imam Syafi'i ka muridna wartosan inung kuring-kuring rek balik. Diketrok inungna, "Ma, itu putra ma keur aya di tengah perjalanan bade sumping. Bade uih, alhamdulillah. Ari ka dieuna mah wanaon? Ah sagala di bawah pokona mama. Aya lamun ayeuna mah meureun mawa beas." Itu mawa gula, mawa ranginang, mawa cau, gitunya. Pokoknya mawa berkat mah lo pak. Namun kapung mawa hayang. Kapung kurma mawa onta sapi. Kumacek menjadi inungna. Sugan bungah menjadi inung. Budak malik mah santren geus jadi ulama. Bari barang bawa lo banu mere. Duga ayeuna merenya bu geus jadi ulama mah sok lo banu mere. Maunya di kapung kurna gitu. Cek menjadi inungna teu bunga. Pokoknya mah bejakeun ka anak kuring. Kak Muhammad bin Idris eta babawaan tong dibawa ka dieu sabab kuring teu butuh harta, kuring mah butuh ilmu, ceuk nu jadi inung.
Urang mah meureun atoh punya. Punya syukur wae atuh pesantren teh jadi beunghar. Inungna Imam Syafi'i mah teu. Pokona mah tong bari bawa ka dieu eta harta, sabab kuring teu butuh harta, baheula ge lain titah neangan harta, titah neangan ilmu, bawa mah ilmu we, harta tong dibawa ka imah, tong dibawa ka imah kuring, bagikeun heula sebelum datang, sebelum tepi ka imah. Logikakeun kitu bu inungna Imam Syafi'i. Kira-kira urang kitu moal bu? Ngadenge beja anak urang sagala nu dibawa, mawa mobil, mawa duit dua karung. Kumaha buru-buru gerak adieu gerak jemput bahkan dibagikeun heula ku Imam Syafi'i ka fakir miskin di perjalanan geus seep hartana dibagikeun kakara Imam Syafi'i tiasa menakan jadi inungna tah ari inung nu saleha mah kitu bu ngaruh kan jadi anakna ge naon saleh teu hubung dunia jadi ngajarkeun kana jadi anak kade anjeun wahai Syafi'i boga ilmu nu loba ulah dijadikeun kesempatan anjeun pikeun ngumpulkeun dunia. Jadi ulah bu urang boga ilmu teh ulah dipake kesempatan kumaha carana ngumpulkeun dunia. Da Rasul ge dakwah nyebarkeun ilmu lain meunang dunia tapi nyeepkeun dunia. Ari jaman ayeuna mah dakwah karak meunang naon? Dunia. Bahkan aya istilah kieu kuring moal hadir ka tempat eta uleman lamun teu DP heula 10 juta. Eta teh cilaka nu kitu teh mun nyake pangkatna kiai ajengan mubalig tetep we lamun ngahargakeun naon? Ngahargakeun ayeuna pengajian, ngahargakeun harga amplop dora ka gede eta teh bu. Pokona maksawara ieu mubalig ieu budgetna, pokona balik imah lamun teu hadir 20 juta. Lamun tema 20 juta bisa naon? Atuh masyarakat teh patungan da hayang kumbalik eta ngumpulkeun duit 20 juta DP 10 juta kerek balik 10. Aya nu kitu teu Bu? Tah eta teh doraka Bu, sabab ngajual beulikeun naon? Ilmu. Da teu kitu oge masyarakat leuwih ngarti. Nya leres teu? Da ngitung meureun masyarakat teh lamun ka dieuna kena mobil, oh berarti bensinna sekian. Kadieuna sarombongan, oh berarti bayarannya sekian. Kitu leres teu? Teu kudu dipenta. Bahkan tong menta geus untung daek aya nu ngadengekeun oge. Lamun ngobrol jeung ahli tasawuf mah kitu. Da lamun itung-itungan mah kan nya cape. Kitu kan? Tapi kan kewajiban. Leres teu? Matak teu meunang. Ayeuna urang ngahargakeun L mu da ilmu teu bisa dijual beli ke kartos teu benerkeun we ayeuna mah naon ibadah kan ceuk Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in benerkeun ibadah sim kuring datang ka dieu kitu nya datang-datang di suguhan susu di suguhan kerupuk suguhan naon deh leupeut. Sugan sim kuring menta kieu teu? Susu leupeut. Kurupuk. Henteu kan? Asa datang ka dieu rek ngaji silaturahim nyumpingan ulama ngesurti ibu-ibu teh. Ah, Pak Ustaz teh teu barang dahar di dieuna teh, bekalan we. Bekalkeun kitu kan? Jadi teu kudu dipenta. Kegeda hari deng da baroga akal urang dieu oge teu garelo. Ngalamun teu nyuguhan teu ngabahanan nya mungkin akana leungit. Maksudna iya kana mudu bu ka Allah oge kitu sebenerna nama teu kudu orang pentasanyana bener ke ibadah kege Allah ge surti leuwih surti Allah paka urang. Oh sia teh ibadahna bener ieu. Lamun sim kuring mah ngaji geus, kawajiban geus hadirna aya, kitu kan? Leres teu? Bahkan para walina Allah mah tara ngadoa kadang mah. Bener we ibadah. Da ku bener ibadah ge kahayang urang ku Allah dicum. Ta ibarat kitu hirup mah. Sok cing balener we ibadah geura sok. Tong nyalahkeun doa. Pa Ustad abdi teh geus ngadoa bebeakan. Panjang doana ge bahkan. Simkuring kan pernah hanya lamun istighosah sok panjang ngadoa panjang tapi geuning can wae dijabah.
Pokoknya mah setengah jam ngadoa hukum. Nyobaan doa anu panjang, tapi can wae. Heubeut tina budu urang can bener. Can bener. Pabeulit panjang teh tahlil. Nah. Pabeulit tahlil oge kada buru kesal. Nya, tumpeng kaburu haseum. Maksudna benerkeun ternyata bener Bu. Urang can bener we ibadah intina mah. Doa can dijabah teh. Nya, can bener we ibadah. Ngaji can bener, nusanya anakku mah salat can bener, mungkin kitu kadinya. Leres teu? Lamun ngaladen salaki can bener mungkin. Lamun ngurus anu jadi anak, ngurus boga anak can bener mungkin. Lamun hak jeung tatangga mungkin urang teh jeung kepada tatangga can bener kumaha hakna bertetangga. Can berani berkorban jang tatangga. Tatangga gering urang kudu daek ngubaran, kudu daek nganterkeun. Eta kakolot ka indung bapa can bener. Matak cek Allah lamun hayang apal Allah tersenyum ka urang, Allah seuri ka urang, Allah cinta ka urang, sok buat seuri tersenyum nu jadi indung bapa urang. Allah tersenyum. Jadi Allah teh cinta teu ka urang, tersenyum teu ka urang, maka sok buat orang tua tersenyum. Maka kumaha carana nu bener sanyana urang ka orang tua berbakti. Lamun Allah hayang ridho, sok kumaha teh ngaridho nu jadi salaki. Maka pikirkeun kurang kumaha carana urang meunang ridho nu jadi. Tah, berarti na budu benerkeun, ibadah benerkeun. Ke lamun geus na budu bener, kakara wa iyyaka nas, Allah bakal mere pertu. Ah, simpel punya. Matak geus urang babarengan ngarumasakeun we hirup. Lamun urang can wae diijabah doa berarti nasta'in, Allah can turun sabab na budu urang ge can be can bener. Raskeun, kagok nya. Ieu kitab teh bunyukor ribu alal mutali. Ngadeukeutkeun ka nu ngaji, ngagampangkeun ka nu ngaderes. Jadi urang ngaji kitab ieu teh ceuk nu mikir tapi nya punya. Gampang jeung gamjeung matak gampang ngahapal jeung gampang paham. Bah, tapi pikeun nu mikir meureun bunya. Heuh kan anu teu mikir mah urang teh geus sabar tamatan, ieu teh geus tamatan meureun nya. Ngaji kitab ieu teh leres teu? Tapi poho deui. Da teu dipikiran ngajina. Cek musonib nu ngarang ieu kitab, lamun kudu dibejakeun rahasiana, ieu kitab teh nya gampang dipahamina, nya gampang dipelajarina. Kulantaran urang mah ngajina pabeulit jeung harga minyak, harga gas, harga tarigu, harga beas. Ieu ngajina teh teu dipahami. Beda jeung santri, mungkin santri mah meureun fokus nyabunya. Fokus di pasantrena mah tak hayang apa surga dunia mah di pasantren, Bu. Temikiran harga minyak, harga beas, dahar unggal poe. Teboga duit kantun nelpon ka kolot. Kitu. Atak sim kuring hayang mas antren deui mah anu ngabiayaan mah. Geus biayaan mulah sim kuring mas antren deui. Meunah, Bu, di pasantren mah hoream ngaji, hoream ngapalkeun kari sare. Teu aya pemikiranna naon. Beda geus balik ka imah, geus mukim, sagala kapikiran. Listrik di pikiran, kumaha carana bisa caang nya mikiran listrik, mikiran beas, mikiran gas. Leres teu? Encan mikiran jeung tatangga jeung dulur tara alakur teh kadang mah aya we picekcokeun teh. Leres teu? Leung-leung pasia jeung tangga jeung dulur, ieu lamun geus pasia jeung pamajikan paling riweuh Bu pasia jeung pamajikan mah. Unggal poe pangih. Mata tong hayang Pak pasia jeung pamajikan mah. Nya komo imahna leutik pangih deui, pangih deui. Nya geus atuh akur lah. Talung kene pasia jeung batur. Nya aya jeda teu pangihna. Walaupun ulah eta tetep. Permasalahan atawa pasia jeung dulur. Sok aya wae nya bunya. Ngaran-ngaran jeung masyarakat mah. Tapi di kobong Bu, di kobong mah eueuh di panglima ta masjid kelas. Masjid kelas WC dahar. Nya sare guru kelas mikiran ilmu panggeunahan. Surga dunia mata berbahagia Bu nu boga incu atawa anakna di pesantren.
Ya kitab teh cina loba cina bagiana. Memang loba bagiana kitab teh maksudnya ayat pasal. Ayat bab kitab toharo, ayat pasal saum, pasal puasa, pasal sholat ngesbugu, pasal muamalah, munakaha, jinayat, ubudiah. Ia tidak kitab ya ayat apa ibu? Urusan ibadah, urusan perkawinan, urusan jual beli, urusan kisos, ayat dina kitab ya. Gitunya. Pedah diringkes tapi batak paham. Mata kayak istilah naon. Kumaha bahasa nanti bu? Seetik tapi kahar. Kaharti singkat padat kaharti. Nya, lain panjang lebar teu kaharti. Aima kitab teh ceuk musannif singkat padat kaharti. Leutik ba, leutik catur tapi loba bukur. Nya seutik catur tapi loba naon? Bukur. Jadi teu loba ngobrol tapi loba naona? Bukurna sia mah ngobrol teh sakecap tapi mere duitna dua gepok. Tah eta mending kayak gitu. Daripada bubuh panjang lebar, mere duitna 2000. Sok mending nu mana bu? Mending loba ngobrol tapi duitna seutik. Mending ngobrol seutik duitna gede. Maka cek musonim pajab tuh pidalika. Maka kukuring di jabah di subandanan kahayang pamenta cenanya karena naon toliban li sawab ah nyukri hayong ganjaran we ti Gusti Allah rogiban ilallah taala resep cinta ka Gusti Allah subhanahu wa taala pi taufik li sawab mudah-mudahan we Allah maparina taufik nya pikeun ayeuna kuring narang kana ieu kitab matakbul lamun urang dipercaya ku batur ece teh ahli masak pangmasakeun di bumi abdi. Insyaallah mudah-mudahan Allah nakdirkeun maparinan kakiatan tiasa macak di masak di bumi ece. Tah kitu. Bahasana teh kudu kitu, Bu. Ulah kieu, siap-siap, wah pede. Buah-buah Allah ngamaotkeun. Buah-buah Allah ngagringkeun dina waktuna. Buah-buah Allah nyabut ka bisa urang jadi teu enak masakana teh. Leres teu? Matak lamun aya nu mercaya ka urang, ece teh tukang nyeun hihid atawa tukang nyeun bilik. Amin. Mudah-mudahan abdi dikersakeun ku Allah tiasa madamal ihid ayap umurna kitu kuruna mah eceh teh bisa ngadamel buras. Amin. Mudah-mudahan Allah ngaenakeun buras abdi kitu. Sok kitu tara bu, ha dipanjang lebarkeun matak minimal insyaallah. Ah kitu ce enjing pangnyeunkeun ranginang amis misalnya. Amin, mudah-mudahan abdi tiasa Allah nakdirkeun. Kitu. Ce sukan pangnyeunkeun teh hangat pake es misalnya. Nah, teh hangat pake es, jadi kumaha rasana? Insyaallah, amin. Tak kitu minimal insyaallah. Matak cek di dieu musonim alama ya sya'u qadirun kana sakabeh perkara sakersana Allah Allah nu kawasa wa bi ibadilatifun ka hamba Allah Allah lembut khabirun tuh waspada tuh bahasa musani kitu ya Allah Gusti nu kawasa Gusti abdi hamba Gusti abdi tiasa kieu ku kalembutan Gusti ku kawaspadaan Gusti matak bu ketika urang keur galau sagalau-galauna. Ketika orang termentok, sa mentok-mentokna. Ketika orang terjenuh, sa jenuh-jenuhna. Wah, pokoknya mah orang teh mentok. Masalah teh berat, gede. Lah haula baca ku urang cenah. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. 125 kali. Ya Latif, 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 125 kali. Di saat orang boga masalah nu gede, bisa-bisa Allah maparingan jalan. Geus sok cobaan we. Ya, urang mentok ye, maju kena, mundur kena, kakenca, kakatung, geus teu bisa ye mentok. Misalnya orang ayah nunagi rek nginyem ka A, B, C teu bisa, kumaha ya carana. Tapi minimal orang buka pikiran tenang jeung hati tenang baca ya Latif. Walaupun hutang nama angernya kudu dibayar misalnya tetep daun hutang duit mah kudu dibayar duit teu bisa kuliah ya Latif. Ngan minimal ayah ketenangan jiwa
atawa teu katenangan jiwa oge okay? Allah takdirkeun hiji jelema atawa Allah mangabagerkeun hiji jelema nulungan kana mayar hutangna saha atawa teu kitu oge okay? Nu nagihna kadak-kadak bageur bios atuh teu bisa mayar ayeuna mah dipasian waktos tilu atawa saminggu deui bisa kitu katos teu. Jadi candakna mulai berarti kana duitna misalna kieu sok nyalahkeun ka abdi aya nya ibu-ibu teh cek abdi teh bu bisa hayang duit mah baca we ya Latif 125 meureun dibaca kumaha teh geus dibaca teh datang deui Pak Ustaz mana geuning duit 125 teh eueuh abdi teh geus maca naon ya Latif tapi duit anggar hutang can kabayar mikirna tong kupedah maca ya Latif jadi menang duit bisa jadi nu nagihna jadi bager atawa aya jelema nu nulungan atawa urangna jadi tenang hatena kumaha we kartos teu da emang ya Latif mah teu bisa ngaluarkeun duit ya Latif langsung aya duit di hareupeun ya Latif aya duit di hareupeun atuh geus we sim kuring mah geunah kitu teh geus mah ya Latif. Jadi ari doa mah butong salah tafsir doa mah jang nenangkeun urang aya solusi Allah nulukeun ngaretegkeun hatena batur ka urang tiba-tiba mere duit tiba-tiba nulungan tiba-tiba bare nginjeum eta doa ulah hayang gemblung langsung di langit gemblang duit 2 kilo atuh sieun deui urang nanya duit di mana nya leuwih panjang umur urang geus meunang duit kieu kitu isukna urang maot oh ternyata urang teh naon diwadalkeun ceuk basa kalah di tidak dibawa ka Nyi Roro Kidul ah geus lah kacau lah mudah-mudahan manfaatnya Allah nakdirkeun ka urang ngagampilkeun urusan urang, urusan dunia, urusan akhirat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin pada